Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana binuril hidayah wa ja'alana min ahli sunnah wal jamaah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Al-ayah. Sadaqallahul adzim. Nu dihormat pengasuh di ieu pesantren Manaratul Huda miwah sadaya keluarga Jembarna alladzi lam yusama ismuhum ta'ziman wa takriman alaihim. Urang doakeun mudah-mudahan ku Allah dipaparinan panjang yuswa, dipaparinan tambih-tambih manfaat ilmu, ditambih barokah dina sagala rupi rizkina, soleh turunanana. Mudah-mudahan ieu pasantren sing janten ma'hadan mubarokan muayyad dan mangsuron hadiyan mahdiyan nafi'an linnasi ajma'in, amin. Nu dihormat segenap para alim, para ulama, para kiai, para ajengan, wabil khusus nu terhimpun dina himpunan alumni Miftahul Huda wilayah Kecamatan Bantar Kawu, Tikawit, ketua wilayah dugi ka sadaya para pengurusna. Mudah-mudahan sadayana maranfaat ilmuna, tambih-tambih barokah rizkina. Ya mudah-mudahan Allah salamina ngaping ngabing-bing ku taufik hidayah. Segenap para kiai, para ajengan, guru-guru ngaos, pimpinan pesantren, ketua majelis ulama, miwah kader-kader dakwahna, aparatur pemerintah, miwah sadaya tokoh masyarakat, sami nu kusim kuring dipihormat. Terspesial sadaya jamaah Jingo tadi teh pilih lepat anu luar biasa, didoakeun mudah-mudahan hidup sadayana kalebet jalmi-jalmi nu dipilih ku Allah pikeun jadi benteng agama Allah di akhir zaman.
Nabi tos ngisarahan bahwa satu saat nanti Islam akan diperkuat oleh rojulun fajir. Mungkin mereka-mereka yang sekarang terhimpun dalam majelis taklim Jingo adalah pilihan Allah. Mereka yang hijrah, mudah-mudahan ini jawaban atas hadis Rasul di mana Islam akhir zaman akan diperkuat oleh pemuda-pemuda hijrah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Santriwan santriwati, bapak-bapak, ibu-ibu, nusami hadir, alhamdulillah pada malam ini saya bisa bersilaturahmi melalui pengajian, bertemu dengan sahabat waktu di pondok, bertemu dengan sahabat sealma mater. Kalau tadi saya mendoakan semua para kiai, sekarang saya yang minta didoakan oleh semua yang hadir. Mudah-mudahan pada malam ini Allah turunkan limpahan ilmu untuk disampaikan di tempat ini, ilmu yang bermanfaat. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlina ya fatahu ya alim ya razaku ya karim. Amin. Hatur nuhun. Mudah-mudahan ilmu nuku Allah dipaparinkeun ngalangkungan lisan simkuring tepat sesuai sareng kebutuhan masyarakat nu aya di ieu tempat. Hadirin jamaah pangaosan rahimakumullah. Sejarah hijrah kita perlu mengulang ingat kenapa Nabi harus hijrah. Di dalam kitab Majalisus Saniyah itu diceritakan satu hari sang penguasa Mekah Abu Jahal mengumpulkan tokoh-tokoh Mekah, tokoh-tokoh kafir seperti As bin Wa'il, Abul Mukhtaro dan yang lainnya sebanyak 12 orang. Salah satu daripada yang 12 itu ada seorang kakek, dan kakek ini bukan berasal dari Mekah, melainkan berasal dari Najd. Ternyata kakek ini adalah jelmaan iblis. Wataknya ngeyel, otaknya cerdas. Apa tujuan Abu Jahal berkumpul di Darun Nadwah dengan tokoh-tokoh kafir? Masalahnya satu, merasa tidak senang dengan dakwah baginda Rasulullah. Untuk mencari solusi bagaimana menghentikan dakwah Rasul. Nah, ini yang harus jadi catatan oleh semua. Di saat
pemimpin satu daerah atau satu negara dipegang oleh orang yang tidak suka terhadap dinul Islam, pasti dakwah Islam akan dipersulit. Ini yang terjadi. Rasulullah dakwah di Mekah terus dipersulit sampai puncaknya Abu Jahal mengumpulkan tokoh-tokoh kafir Quraisy. Makanya bagi umat Islam, milih pemimpin itu bukan hanya sebatas kewajiban demokrasi. Memilih pemimpin bagi umat Islam bukan hanya sebatas hak-hak warga negara untuk memenuhi hak sebagai warga yang demokrasi, tetapi bagi umat Islam yang mencintai agamanya, memilih pemimpin negeri ini adalah masa depan agama Islam di Indonesia, saudara. Salah Anda memilih pemimpin, maka bagaimana nasib Islam di masa yang akan datang? Kenapa? Dinur ro'iyah bidini mulki, agama rakyat tergantung agama pemimpinnya. Andaikan Abu Jahal dulu masuk Islam, yakin Nabi nggak bakalan hijrah, Nabi nggak perlu pindah ke Madinah, nggak akan ada yang mengusir Nabi, nggak akan ada yang menghalangi Nabi. Kenapa? Karena kekuasaan di Mekah dipegang oleh orang yang cinta terhadap agama Islam. Tetapi berhubung Abu Jahalnya kafir, Abu Jahalnya musuh Allah, Abu Jahal tidak suka terhadap dinul Islam, bukan tidak suka terhadap Nabi Muhammadnya. Abu Jahal tahu Muhammad orang baik, Abu Jahal tahu Muhammad itu orang soleh, Abu Jahal tahu Muhammad itu orang jujur. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Nabi Muhammad seperti mengenal anak-anaknya sendiri. Tapi kenapa Abu Jahal terus mempersulit Nabi? Karena dakwah Islamnya, bukan karena pribadi nabinya, tapi karena dakwah Islam. Yang dibenci Abu Jahal bukan pribadi Muhammadnya, melainkan dinul Islam. Inilah kekuasaan, saudara. Makanya segenggam kekuasaan itu lebih efektif dibandingkan dengan sekeranjang kebenaran. Kekuasaan sakepel itu lebih efektif dibandingkan dengan kebenaran anu sakarinjang. Artinya apa? Kebenaran tanpa kekuasaan akan terus dipersulit sampai kebenaran itu hilang dari negeri tersebut. Termasuk kalau di Indonesia dibiarkan berkuasa orang-orang yang tidak cinta Islam, orang-orang komunis, orang kafir, orang yang benci Allah, benci Islam, yakin satu saat Islam akan hilang dari Indonesia, saudara. Kan dia ulah surah kungko kudu ngarti, paham? Makanya milih pemimpin dalam Islam itu bukan sekedar kewajiban demokrasi, tapi ini untuk menentukan masa depan agama. Kita masih beragama Islam, bapak kita masih beragama Islam, nenek kita masih beragama Islam. Karena pemimpin dari yang pertama sampai yang sekarang masih cinta agama, masih cinta Islam. Belum semuanya benci agama. Tapi andaikan pemimpin negeri ini dipilih dan semuanya tidak cinta terhadap Islam, anak cucu kita belum tentu bisa melaksanakan pengajian seperti sekarang ini. Makanya hati-hati berpolitik, ulah milih pemimpin, nanya ke tek milih saha mana we nu mere duit.
nu mere duit eta tuh dipilih teu mere duit mah moal. Itu politik gogok. Tahu gogok? Anjing. Di dalam Sarah Sapina abdi mau bicara keluar tina kitab kuning bongan ka Bantar Kawung sok disebutkan lain ajengan NU cenah. Rakyat tidak kitab kuning pernah juga ngawas si Omas celeti NU ditantang ku abdi beuh ka dieu keur kitab kuning na urang dibaca. Alhamdulillah aing geus rapi mah ngartieun oh nya disangkana meureun abdi kitabna kitab bodas. Saya pengasuh pesantren kitab kuning insyaallah. Pak Ustadz di sini adalah teman satu kamar satu kobong nuju diajar kaos alfiah di Bantar Gedang. Alhamdulillah. Hadirin, di dalam Sarah Sapina anjing adalah satu binatang yang memiliki keistimewaan. Apa di antara lamun di barang berean sok tahu terima kasih. Tah istimewanya lamun ku urang di Paraban terus eta anjing bakal menetap di imah urang, bakal menjaga rumah kita. Aya we nu liwat nyari ngagogo apa nire lamun di Paraban cek anjing sok juragan sare sing tibrakeun imah mah abdi nu ngajaga. Gitu gogok mah tahu terima kasih. Asa daek maraban we sok terus ngapoe apa terima kasih. Ngan aya lemahna. Apa lemahna gogok? Di mana aya mere nu leuwih ngeunah sok pindah ngadunungan ka nu anyar. Nah ini bahayana ye. Teu kaop aya bangsat bawa baso haneut kene pindah ngadunungan ka bangsat. Da ulah sok percaya teuing ngajaga imah ku anjing, anjing mah kitu. Aya ku urang dibere ku lodeh haseum, lodeh garing, geus pahang teh. Di dahar sote baras lapar. Ejo bangsat ek digogogan bangsat. Cek bangsat cicing tong ngagogog tah nyatu baso haneut. Cek anjing oh nya juragan abdi ngadunungan ka salira mangga bari naik pager mah. Jadi anjing mah taunya siapa yang ngasih lebih baik itu majikan saya, itu gogok mah moal nempo bener jeung salah saha we nu mere nyatu eta dununganana anjing mah. Aya nu berpolitik tiga kitu saha aya we ulah silih tuding. Ada yang berpolitik seperti itu beres 100.000 iya pilihan orang mah ngadep kadinya sok pokoknya mah iya mantap. Dar retas Isa datang nomornya 150 lebih gede pindah langsung ke 150.000. Serangan pajar dur subuh dibayar 500.000 wah pindah kabeh ka 500.000. Tepuguh pamadegan ningali program tidak melihat latar belakang no penting sanu mere gede eta nu bakal dipilih naon beda jeung gogok. Siap Anda berpolitik seperti anjing? Tinggalkan gaya berpolitik seperti itu kalau tidak mau dipimpin oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Ya Allah, ayeuna teh geus ka mana-mana nu kitu teh. Geus lain rahasia deui. Hampir sarerea di mana usum pemilu ngarep-ngarepna teh dibere bae. Pucaleg hayang dibere. Di lamun ayeuna mah nyalon DPR teu boga duit loba mah teu bisa nyalon. Da mau aya nu milih. Entah ulah heran lamun jadi DPR korupsi dengan gantian duit kurut ngabagi. Jadi sarerea bener. Kembali, kekuasaan sangat menunjang perkembangan dakwah. Ayo lanjutkan sejarah yang tadi. Apa yang dilakukan oleh Abu Jahal? Abu Jahal masuk ke satu ruangan namanya Darun Nadwah. Darun Nadwah itu kalau istilah sekarang mungkin gedung tempat musyawarah.
gedung DPR mungkin. Kalau umat Islam namanya Sakifah Bani Sa'idah, kalau milik kafir namanya Darun Nadwah, kumpul. Abu Jahal memimpin sidang. Bapak-bapak, kata Abu Jahal, kenapa anda saya kumpulkan? Saya sudah risih, sudah resah melihat sepak terjang Muhammad yang terus berdakwah, terus bertambah pengikut, terus bertambah orang yang beriman kepada Tuhan Muhammad. Bagaimana pendapat saudara-saudara? Apa yang harus saya lakukan menghadapi Muhammad yang dakwahnya terus bertambah pengikutnya? Ini bukan pribadi nabinya, tapi dakwah Islamnya yang dibenci oleh Abu Jahal. Bukan pribadi Muhammadnya, tapi Islamnya. Ngacung As bin Wa'il, kumaha cek As bin Wa'il kieu atuh cenah Abu Jahal. Tuan Abu Jahal, Abu Hakam nyebutna ge. Abu Jahal sote cek nabi, ari cek pengikut nama karena Abu Hakam, bapak yang bijaksana. Begini Abu Hakam cek As bin Wa'il, ya Muhammad tidak jelema rek pae antep lah kayak geus pae ge meureun cenah repe ieu mah ceramah wae. Itu pendapat As bin Wa'il. Eta si aki-aki orang Najd, jelmaan iblis, cerdas, ngeyel, ngacung, si aki. Eta pendapat cenah kabina-bina boloho da eta. Ya, As bin Wa'il, lamun Muhammad diantep sina ceramah, diantep sina dakwah, dibebaskan begitu saja, Islam bakal menyeluruh ditungtung kulon tapi katungtung wetan bakal Islam kabeh samemeh paeh sadunya Islam bakal menyeluruh. Cek As cek aki-aki pendapat budak angon gitu. As bin Wa'il tete repewe tungku daerah mun. Jadi kumaha tuh? Saya tidak setuju. Lamun Muhammad diantep pasti dakwah terus bertambah memeh maut sadunya geus Islam kabeh. Tah nu pikiran jiga Abu Jahal jeung jiga aki-aki najen nepi ka ayeuna teh aya. Jangan dikira perkumpulan Abu Jahal ini tidak berlanjut, Pak. Di tempat-tempat lain mereka yang benci Islam aktif melakukan kongres, aktif melakukan perkumpulan untuk menghentikan bagaimana agar Islam tidak berkembang di Indonesia, Islam tidak berkembang di dunia. Kita nggak tahu bahwa Abu Jahal ada pengikutnya, ada penerusnya yang terus melakukan pembicaraan aktif untuk mengganjal bagaimana Islam agar tidak merebak di seluruh dunia. Sioneun Pak, ngantu nemongkeun diri, da aya keterangan digeuningan li Muhammadin Abu Jahlin wali umatihi umatuhu. Bagi Muhammad ada Abu Jahal musuhnya, bagi umat Muhammad pasti ada umat Abu Jahal. Da ulah sok tenang-tenang wae. Iba para sia perebut ormas, para sia perebut tajuk, para sia perebut hal-hal yang tidak penting. Bukan tidak boleh berormas, tapi jangan sampai membela ormas menyampingkan dinul Islam. Ulah nepika beda ormas padahal sama-sama Islam dianggap musuh. NU Islam, Muhammadiyah Islam, kenapa Anda tidak bersaudara? Betul. Hentikan permusuhan sesama muslim walaupun beda ormas. Dulu pendiri Nahdlatul Ulama Syekh Hasyim Asy'ari mendirikan ormas untuk melawan Belanda, bukan untuk memusuhi sesama muslim. Kiai Haji Ahmad Dahlan mendirikan Muhammadiyah untuk melawan Belanda, bukan untuk saling benci sesama muslim. Munculnya ormas yang lain
itu untuk memperkuat barisan Islam, bukan untuk membenci sesama Islam. Imang onang mubalik wae kudu cirian melekan. Ulah onang ajengan eta mah lain anu. Masya Allah, ini salah satu kelemahan kita. Yang harus kita bela adalah dinul Islam. Betul? Setuju? Buka keterangan Syekh Abdul Rasid. Beliau mengatakan, man a'doma hizban fauqa dinihi min nawaqidis sahadatain. Siapa orang yang mengagung-agungkan hizban. Apa itu hizban? Kelompok, organisasi, klub, fauqa dini, di atas agamanya, lebih mengutamakan kelompoknya di atas agamanya, dianggap musuh yang beda kelompok walaupun satu agama, dianggap musuh yang beda ormas walaupun satu agama. Itu berarti terlalu mengagung-agungkan kelompok daripada agama sendiri. Kata Syekh Abdul Rasid, min nawaqidis syahadatain, termasuk yang membatalkan syahadatain, membatalkan dua kalimat syahadat. Jangan sampai terlalu cinta Anda terhadap ormas sampai membatalkan syahadat dengan cara memusuhi sesama muslim yang beda organisasi. Saya yakin di sini banyak organisasi, tapi saya punya keyakinan Anda adalah saudara. Innamal mu'minuna ikhwatun. Mukmin adalah bersaudara. Yakin kalau Nabi Muhammad berhadapan dengan Abu Jahal, betul? Coba sekarang Anda umat Muhammad, ada gak sekarang umat Abu Jahal di dunia ini? Adakah umat Abu Jahal? Ibu-ibu malah gado diajak berjuang teh. Batur mah geus kuda-kuda, urang mah kakarek lilir. Batur mah geus latihan, urang mah karek beuntak. Gigi si panon teu bisa ngabedakeun mana musuh mana balan. Jadi balan urang mah diukurna ku kelompok. Mudah-mudahan urang dieu mah ulah. Silakan Anda aktif di NU, tapi jangan membenci luar NU karena mereka juga adalah umat Islam. Betul? Silakan Anda aktif di Muhammadiyah, tapi jangan benci NU. Dia juga umat Islam, saudara kita, cuma beda rumah. Saya bukan agung bata kabur, baru 10 hari pulang dari tanah suci. Saya sering bertapakur di Mekah. Begitu masuk Masjidil Haram, gak ada tuh yang namanya ormas. Semua bersatu, punya rasa kasih sayang. Ayah nangtung ngetek bagian jajaran, nangtung ngekian bagian jajaran. Kita nu hareupeun teh gageser, geus bogo pada duduk. Padahal beda kulit, beda negara. Karena sudah masuk ke haram, pasti akan sama-sama menghadap Ka'bah, menghadap Allah, akan sama-sama sholat. Dan ini adalah saudara kita, beda negara, beda warna kulit, tuh bisa ngomong, tuh nyambung acan ngomong, tapi jajaran diasalkan Noel duduk di sini mencek Sunda dok diuk di dia balager tuh ngomong tenang cangkel karunya geus kieu saya lihat tengah bagai jajaran Noel untuk kangen teh duduk sida diuk di gireunana geus diuk teh teu bisa ya ngomongna ngerepeh. Tidak ada kata-kata yang keluar, tapi hati berkata, dia adalah saudaraku, dia adalah muslim dari Indonesia, dia adalah muslim dari India, dia adalah muslim dari Pakistan, dia adalah muslim dari Mesir. Tidak ada yang namanya kelompok. Kalau sudah masuk Masjidil Haram, semua sama hamba Allah menghadap Ka'bah, sholat satu kali qomat, tidak ada perbedaan. Sugana masalah kunut yang tekunut Allah bareng sarerea. Begitu imam waladolid kompak amin kabeh.
suka nu balem aing ngerek balem mah amin bukan imam teu wawuh eueuh. Kenapa di Indonesia nggak seperti itu? Hiji kunut hiji henteu nyieun masjid, nu hiji usoli nu hiji henteu beda deui kelompok siling omongkeun di tukang. Inilah yang membuat kita tidak nyaman. Siap umat Islam bersatu? Mau nggak beda-bedakan kelompok? Mau saling curiga? Program mencurigai sesama muslim, program kafir, itu program Islamofobia. Mereka sengaja mengungkap hal-hal yang menakutkan dari Islam. Islam teroris, Islam pelaku bom bunuh diri. Itu semua untuk menakut-nakuti Islam supaya orang Islam takut dengan agamanya sendiri. Saya yakinkan nggak ada Islam yang bunuh diri, nggak ada madhabnya Islam yang melakukan bom. Itu adalah rekayasa mereka untuk supaya orang Islam takut dengan agamanya sendiri. Sok kacung ayeuna saha nu rek ninggalkeun Islam? Siap? Moal? Siap Islam sampai mati? Siap. Moal bener disingsieunan? Cek batur Islam teroris, narima teu? Percaya teu? Cek batur Islam pelaku bunuh diri, percaya teu? Cek batur cegah Islam yang melakukan orang di mana-mana, Osama bin Laden, itu hanya monster yang diciptakan oleh mereka pembenci Islam. Mulai neangan Osama bin Laden aneh berjauh-jauh di kudu ka Irak, kudu ka Afghanistan, pemborong Masjidil Haram, Bin Laden Group. Aneh cek abdi teh. Amerika neangan Al-Qaeda, Irak, geus pecet Irak teu kapanggih, pecet Libya teu kapanggih, ka Afghanistan pecet Afghanistan teu kapanggih, ka Suriah pecet Suriah teu kapanggih. Nah neneangan Osama bin Laden nepi ka pecet ke negara batu, padahal di Mekah nu ngaborong Masjidil Haram teh Bin Laden Group. Meureun anakna jigana salah sahijina atuh teu ditewak ka haramnya. Ini bohong, ternyata dia adalah monster yang diciptakan. Biasa dongeng sekedik. Ya, bulan Ramadan, ayah bapak-bapak kesel, ayah berit sagede pitis asup wae ka dapur. Cek bapak anak teh, ka makna mana? Oke, memeh subuh tasawur, memeh ka masjid, urang ngalah berit di mana di dapur siap dipersenjatai ku bapak. Maneh nu lalaki nya kalinggis siap nya kalinggis jangan ngeuleuh. Maneh nu awewe nyekel sapu nyerek siap. Mana nyekel sapu injuk, bapak nyekel halu. Opatan adapur, tutupkeun pato imah, tutupkeun pato dapur. Cok jangan. Aya we beurit badak tidak kolong wadah piring. Cek budak lalaki, Pak, iya beurit Pak, di mana kolong wadah piring? Tenggol, di tenggol teh jeung wadah piring no. Piring pareupeus, gelas amuradul, beurit teu beunang teu. Ngajeng kana hawu. Cuk nu awewe, ieu Pak na hawu. Tenggol, di tenggol ku bapana make halu. Peupeus hawuna. Eta beurit ngajeng pindah kana pabeasan. Cuk indungna, bapana da pabeasan, linggis kudu lalaki, papukeun kana pabeasan, hancur. Beurit naik kana jendela, jeung we kabur. Oh, Pak kabur, keur belah geus kabur mah. Cek budak teh bapak teh kumaha ieu teh naon? Rek mejetkeun dapur apa rek kalah beurit. Dipikir ku bapak, hanas wadah piring pecet, lawu pecet, pabeasan pecet, ai beurit liwat diantep. Da geus kabur ieu tah. Nu neneangan Osama bin Laden teh siga kitu sabenerna mah. Rek mejetkeun negara batur, api-api we neangan beurit. Karti ayeuna
pejet kira kapan itu beritno kira geus pejet leos hari ini gedung-gedung geus hancur, jalan hancur, sumber air hancur, masjid hancur, sekolah hancur, rumah sakit hancur. Hari ini tidak usah berit pada ngebeja berit di Libya, serang Libya. Nah kade bisa aya berit di Indonesia. Hati-hati ayeuna geus aya berit di jieun deui di Indonesia. Barek berit saya berit zaitun. Ini hati-hati. Ini upaya untuk menciptakan monster baru, saudara. Dulu yang namanya Osama bin Laden sudah tidak laku, akhirnya dianggap tertembak mati di Afghanistan, tapi sampai sekarang belum diketemukan jasadnya. Nah, Osama geus teu laku, ini dagangan baru yang akan dipasarkan. Apa? Itu Panji Gumilang. Hati-hati, ini harus waspada warga Indonesia. Kalau Panji Gumilang nanti dianggap sebuah penista agama yang luar biasa, kita akan mendapat serangan bukan hanya dari dalam negeri, tapi negara-negara yang akan datang ke Indonesia. Newak berit ngajeng negara pejet. Ini waspada, makanya siap Islam bersatu? Yakin? Tidak akan membedakan ormas. Sok menjalankan keyakinan masing-masing, tapi dinul Islam harus tetap dinomorsatukan. Paham? Mudah-mudahan ibu-ibu sing pahamnya, Bu. Mudah-mudahan ibu sing bisa memberikan ketenangan ke para suami. Bisik salaki ibu termasuk orang mudah marah tekau beda ormas. Ku ibu tenangkeun Pak, sarua Islam ieu, sarua sok salat, sarua sok muludan, sarua sok rajaba. Cenah beda pemimpin kan itu ormasna keun be. Ulah malah diprovokasi, ngambek. Mudah-mudahan Allah memberikan petunjuk kepada kita, sehingga kita bersatu dalam bingkai la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Selesai As bin Wa'il bercerita, Abul Mukhtaro ngomong, iya tuh saudara, kumaha Abul, kumaha lamun Muhammad teh urang tewak we, terus urang cangcang karena onta, urang lepaskeun ke padang pasir, kan antep kalaparan kausan ke paeh sorangan. Cek Abul Mukhtaro kita cek aki-aki orang najet ya sudah pendapat kaos budak deh wae ya ayo Muhammad dia jelema kasep, jelema pintar bisa ngomong. Kumaha lamun di tengah jalan papanggih jeung nu keur ngangon we minta tuluy lepaskeun urang dilepaskeun. Salah wae sudah pendapat Muhammad diantep na otak. Jangan satu kudu kumaha, salah wae pendapat. Orang bunuh we Ratu Muhammad teh, orang paehan we. Lamun Muhammad dipaehan, sanggup berhadapan jeung Hamzah, sanggup berhadapan jeung Abu Thalib. Kan bukan berani cenah ente ngalawan Abu Thalib. Da mungkin teh nu wani ka Abu Thalib. Jaeta cek Abu Jahal teh, horeamna teh cenah kuring teh lain sieun ku Muhammad teh saya. Sieun kumaha bener. Coba lamun Abu Thalib ngamuk, can karukan katahan keopatan. Kumaha tuh ayeuna? Ya emang bunuh we atuh. Ya eta cara ngabunuhna. Nah, keur kumpul kitu Jibril turun nyata ayat Quran. Nabi teh terangkeun yang di Darun Nadwah aya kumpulan orang-orang kafir. Tapi Jibril piarang Allah Jibril turun bejakeun ka Muhammad bahwa kafir keur nyieun makar, keur nyieun tipu daya. Longsor we Jibril, wa id yamkuru bikal ladina kafaru. Dan ingat, dikala orang-orang kafir sedang bikin makar, bikin tipu daya, bikin naon?
lius bituka nah maneh diantep Muhammad cek maneh antep we pendapat Asbin Wa'il ini bukan liyukhrijuka liyaktuluka bunuh ini liyukhrijuka usir sina kana ontak ke tengah Nabi teh terang oh jadi Abu Jahal teh keur ngariungnya rek ngamasalahkeun kumaha mengatasi maneh nah diantep nah diusir nah dibunuh wayam kuruna mereka sedang buat tipu daya tapi yakin Muhammad wayam kurullah Allah akan membalas tipuan mereka wallahu khairul makirin tos kantenan kitu mah Nabi teh ngumpulkeun sahabat Abu Bakar Umar Utsman Ali kumpul itu teori Kang Indah yo nah teori tingali Ari Abu Bakar saha mitoha Nabi Umar mitoha Utsman minantu Ali minantu nah mun bisa mah pengasuh pesantren neangan besan neangan minantu kudu seperti Rasul yang bisa diajak berjuang kalau kita bisa ngaji bimbinantun asal penghar hartana jangan bangun pesantren siap kan budak ketepati gelis okenan kawin ku anak kiai sugan bapak anak pejabat bisa mempengaruhi masyarakat bangun pesantren Rasul mah boga-boga besan dua minantu dua teh kabeh ge berguna ini kalah mah di wah mitoha boga minantu asal bogoh wungkul kami minantu asal bogoh alah wah gunana coba masa depan kiai mah strategina tingali wajengan manonjaya boga minantu ahli tafsir boga minantu ahli tauhid boga minantu ahli alat boga minantu ahli fikih gaduh aya budak pinter yang ahli fikih ka Haji Soleh tikahkeun ke putrana ka Haji Nung jadi jago fikih paling budak tuh ya budak pinter ka cida ya segala ilmu bisa Pak Aja tikahkeun ka Haji Utit jadi kiai besar benteng tol huda jago tafsir ya Kang Haji Inja kawinkeun ka Haji Dali jadi guru tuh matak batur mau kitu milih minantu teh tuh asal-asalan yuk memilih minantu teh asal aya dagangan strategi tidak hijrah apa kata Nabi wahai sahabat sudah datang perintah Allah untuk saya hijrah ke Madinah ke Yasrib sekarang kata Jibril di Daruna 2 Abu Jahal sedang kumpul sedang mencari solusi bagaimana mengatasi dakwah saya apa saya dibiarkan saya dibunuh saya diusir sebelum mereka bertindak saya akan hijrah ke kota Madinah siapa yang akan menemani saya hijrah ke Madinah Abu Bakar ngacu abdi ya Rasul kau temanku dari semenjak kecil pahit manis kau selalu bersamaku sekarang kau akan hijrah ke Madinah aku Abu Bakar yang akan mendampingimu doh bes mitoha nu kayak gini geus kitu tapi aya mitoha beunghar mah jangan kabangun naon bangun masjid mah daya hartosna jual sawah bapak payah bangun masjid teu panasaran boga minantu kiai aya mitoha nu kitu ka minantu dah yang motor ninja jual kebon bapak dah wajah ngocor sanu arek ngagantian bapak sare di tempat kaula rek mangkat supaya musuhnya ka kaula masih aya harus sanggup sare di tempat tidur kaula ngacung Ali bin Abi Thalib wahai Rasul saya adalah menantumu saya adalah suami dari anakmu saya adalah ayah dari cucu-cucumu saya yang akan tidur di tempat tidurmu menggantikan engkau biar saya yang menebus nyawamu tuh ay minantu gitu kami toha siapa demi toha ayah minantu model gitu di dia minantu tengah ada paeh di toha warisan bisa ngomong imah ada guan paeh di toha
minatu terus tunjuk. Ali bin Abi Thalib tidur di tempat tidur Nabi, resiko nyawa. Nabi tadi dibunuh, naik dipaehan Nabi. Ali bin Abi Thalib, yos abdi bapak, lu tidur di tempat tidur bapak. Berarti walaupun harus saya mati, saya siap. Itu minantu luar biasa. Jika orang Bang Bayang, Utsman, bagaimana kamu? Kata Rasul, ya Rasul, saya tidak menemanimu berangkat hijrah saat ini, tapi saya akan mengumpulkan bekal untuk diberikan kepada sahabat yang ikut hijrah denganmu. Saya akan kelahkan semua harta saya untuk membekali orang yang akan pergi ke Madinah. Siapkan makannya, siapkan uangnya, siapkan segala-galanya. Minantu pengharta. Greg-gregnya enggak minantu gitu. Mitoha berapa? Laku dengan duit jangan bangun pesantren. Mitoha nu beungan Pak, ical mobil abi hiji pake bangun pesantren. Keun mete kasep ge, keun mete pinter ge sabeung kana bari bager. Aya araheunana. Dina minantu nu kasep wungkul, gawe hees. Alah. Lami-lami pan butuh. Kamu kasep tuh ditabrakan mah ngohngor. Ompong buntuna. Utsman bin Affan contoh minantu teladan. Siap. Saya tidak akan bersama Rasul, tapi saya siapkan harta benda saya untuk membekali orang yang akan berangkat ke Madinah. Waduh, tinggal hiji deui mitoha Umar bin Khattab. Bagaimana engkau Umar? Silahkan Rasul pergi dengan Abu Bakar. Utsman bekali mereka. Ali kau tidur. Saya akan mengawal semua sahabat yang hijrah dari Mekah ke Madinah. Muhajirin akan saya kawal. Siapa yang menghalangi jalan akan saya tebas lehernya. Wah, minantu jagoan ya, mitoha luar biasa. Sawai nu ngahalangan, saya tidak bisa membekal dengan uang, saya tidak menemani Rasul, tapi saya akan mengawal semua yang hijrah. Kalau ada kafir yang menghadang di jalan, biar saya yang lepas lehernya. Maka Umar mah hijrah lagi mau pedang, digusur pedang lagi. Beli kegorowokan, orang Quraisy, saya mau hijrah ikut Muhammad ke Madinah. Siapa yang lehernya ingin putus, halangi saya. Itu Umar. Ayah Umar bin Khattab di Cingo ayah. Harus ada Cingo, harus ada Umar bin Khattabnya. Siap. Bisa ganggu kiai nu mana wae, saya yang akan ke depan lebih duluan. Gitu. Ieu jangan dikakayak-kayak rumput. Kiai yang manapun, batur mah kiai, luhur ilmuna bisa ngawuruk, kuring mah ukur bisa gelut. Keun kiai tong diadu, saya yang akan bertempur. Gitu Umar bin Khattab betul. Tapi yakin jingo-jingo di sini Umar bin Khattab semuanya. Betul. Insya mudah-mudahan terus butuh seperti itu. Jadi 4, 2 mitoha, 2 minantu berperan semua. Kata Rasul, kalau begitu menyebar. Ternyata rapat di Darun Nadwa sudah selesai. Apa kesimpulannya? Si aki-aki eta, si aki-aki iblis, orang Najd, terang Najd Pak. Najd teh satu kota caket Riyadh. Putra Kang Haji Yusuf pasti terang Najd. Jadi itu Najd teh hiji kota caket Riyadh, tapi tidak baik dikunjungi. Datara aya mau jamaah haji Siti Tur ka Najd tar. Kenapa? Ini ceritanya Pak. Mungkin Bapak Ibu belum mendengarkan hadis tentang ini. Satu hari Rasul sedang duduk, datanglah sahabat orang Yaman. Ya Rasul, tolong doakan negeri Yaman kami, semoga berkah. Rasul berdoa, Allahumma barik lana wa barik Yamanina. Ya Allah, berkahkanlah kami dan berkahkanlah negeri Yaman. Sampai akhirnya karena negeri Yaman berkah. Datang sahabat orang Sam, ya Rasul, tolong doakan juga negeri Sam kami semoga berkah.
Allahumma barik lana wa barik samina. Ya Allah, berkahkanlah kami dan berkahkanlah sam kami. Datang pemuda Najd sama sahabat. Ya Rasul, tolong doakan juga kota Najd. Rasul diam, tidak mau berdoa. Rasul nggak mau. Allahumma barik lana wa barik. Daya. Kenapa ketika Yaman didoakan, Sam didoakan, Najd tidak? Tiba-tiba Rasul berdiri. Al fitnatu Islam hahuna, hahuna, hahuna. Rasul malah mengatakan fitnah Islam akan datang dari sana, dari sana, dari sana. Nunjuk dan tekan Najd. Fitnah Islam akan datang dari Najd. Rasul nggak mau mendoakan Najd. Ternyata kata Rasul fitnah Islam akan datang dari Najd. Apa saja? Satu, Musailamah Al-Kadzab, nabi palsu, itu orang Najd. Nabi wanita orang Najd. Termasuk kakek tua yang menyarankan Nabi dibunuh adalah orang Najd. Termasuk yang mengadakan madhab di mana perbedaan Islam gampang dikafirkan. Orang yang memiliki madhab terus mengkafir-kafirkan orang Islam karena perbedaan, itu juga ulama Najd, saudara. Ternyata fitnah Islam datang dari Najd. Termasuk kakek ini. Dan karena bisa eno ka Mekah lah ulah di Najd ya. Bu, eno hayong ka Mekah? Yakin? Atas daftar. Wah, kakak haji amin. Bapak ayo ke Mekah. Mudah-mudahan dikali ijabahnya. Cenah bejana cek Nabi lamun tas di Mekah diijabah doana, abi karek 10 poe ngadoakeun mudah-mudahan sing kanasibkeun ibadah haji. Ibadah Allah, uga diijabah ku Allah. Amin. Ngan kade bisikan itulah yang kana dah. Sing kerang nu ulah dikunjungi teh hiji Najd, kedua nu ulah dikutin lembah Muhasir. Lembah Muhasir mah antara Mina sareng Arafah. Ayeuna dia dikeun terminal stasiun. Teh eta tidak boleh dikunjungi. Muhasir teh naon? Tempat dihancurkannya pasukan Abroha. Emo sejarahna pan menuju Kanjeng Nabi lahir tahun itu ada pasukan gajah yang dipimpin Raja Abroha akan menghancurkan Ka'bah. Nah, Allah serang dengan burung ababil dan dimusnahkannya adalah di lembah Muhasir. Di mana Muhasir itu? Di tempat antara Mina sareng Arafah ada lembah Muhasir. Ulah cicing, ulah ngenong, sunat nyiduh di lembah Muhasir. Komo jeung biji jeung leuhak-leuhak nama. Oke, jok kayak gitu kan. Nah, gini cidohan we. Eta tempat nunamina Abroha dibinasakan. Kan kali lamun nak beus ulah nyiduh da kana kaca napal. Melempang ieu. Melempang. Aya deui. Naon? Upami Bapak ka Mekah tingali keluar di Marwah aya WC 4 lantai. Tah eta WC teh kurut Imah Abu Jahal. Biasakeun sing remen kiih dirinya kiihan lah. Pada ditu teh Maulidun Nabi. Cekat Maulidun Nabi antara Marwah dengan Maulidun Nabi ada hotel 4 lantai. Eta teh kurut Imah Abu Jahal. Di dunia kene ge geus dijieun WC. Tah, oh di akhirat bener jadi kekeset. Dan mun kadinya mun ka Mekah sing teh hayang kahampangan ge nincak deh heula WC mana rek ngihan Abu Jahal ber kadinya. Hadirin kembali, jadi begitu selesai Rasul musyawarah dengan sahabat, ternyata di Darun Nadwa si aki-aki Najd udah selesai. Apa simpulnya? Muhammad dibunuh. Siapa yang melakukannya? Satu orang jawara dari satu kabilah untuk mengepung rumah Nabi. Ada 17 kabilah di Mekah yang benci Nabi, benci Islam. Semuanya orang-orang kafir.
cokot jawarana hiji sewang sina ngepung resiko lamun ngamuk Abu Thalib dilawan ku 17 kelompok. Akhirnya mereka berani mengepung rumah Nabi. Wah, Nabi nama tenang-tenang beda tuh sapal. Begitu dikepung rumah Nabi, Ali bin Abi Thalib kulom disimut ke tempat tidurna. Umar bin Khattab keluar ngasah pedang. Utsman bin Affan ngesiapkeun bekal. Penting eta Nabi ngawurkeun kesik bari maca ayat Al-Qur'an tina surah Yasin. Lu eta kabeh salare termasuk si aki-aki najet tibrak sare. Nabi tengah langkung weh kadinya. Aduh, kata ulah sok sieun teuing ku pedang. Ai jelema na hees pedang teh usik-usik acan. Ulah sieun teuing ku senjata, ai jelema nu nyakal jelema soleh mah mana naon. Betul? Kalengkah Nabi jeung Abu Bakar berangkat. Terus Nabi berangkat nyari si aki-aki najet iblis ya. Udang. Cenah kalah hareges. Ai naon ki? Muhammad toong geus eueuh. Yakin si mana? Aing hees. Kade bisi keur sare teu ngaji sare ulah. Disirap ku iblis cenah sare. Ulah salare ke ngaos nya sing cenghan aya katerangan geuning dina kitab naon lah kilap deui man nama fi majlisi ta'allum kanu ikhwanas sayatin sajelema nu sare ke tempat ngaji eta teh dulur setan. Udah cenah kiai doib nah doib ayat tes 40 juara ayat nganain Quran eta maka ukur segera keterangan ulama tapi dah ulama ge bisa dipercaya. Kieu ceritana teh Pak aya istri geus 12 tahun rumah tangga teu boga we anak nadar Gusti mun abdi dibere turunan abdi mah nadar rek sodakoh ka dulur setan. Ulah iya dah memang ayah dulur setan. Ayah dulur setan di dia. Tuh ayah di dia mau ngaku. Sing nyaki dulur. Menulur Nabi ayah ngaku abi. Dulur setan teuing, kalakuan juga setan. Cing daros abdi. Ari bapak ibu teh umat Nabi, umat Abu Jahal. Umat Nabi yakin. Ai kalakuan urang mirip Nabi mirip Abu Jahal. Mirip Nabi deh GR. Nabi mah 10 Muharram saum jeung kaping 11 na saraom teh tadi. Abu Jahal teh puasa mah. Mirip Nabi enak aja. Urang teh kitu, Pak. Lobana mah ai ka Nabi Muhammad mutabaah tapi kalakuan jiga belis. Ai ka setan ngamusuh tapi tutur-tutur. Gancang carita eta budak istri anu 11 tahun teu boga budak teh dikersakeun ku Allah hamil. Alhamdulillah cenah abdi hamil. Begitu bro, urang saminggu abdi teh nadar naon mun gaduh turunan bade sedekah ka dulur setan. Terus artosna mah aya dina wadah kongguan tingali. Ngan cenah kudu kasamikeun cenah wau jeung dulur setan. Tuh cenah nyaho. Geus cenah bilang artos rek ku abi ditaruhkeun ka Pak Kiai. Dibilang menang duitnya teh 7,5 juta. Bul nabung we tuh nadario tuh sabarang tahun. Dikersakeun geus menang 7,5 teh dikeresekan. Ulah hoyong da ieu duit nadar, duit setan mah cenah. Duit dulur setan pan ke dulur setan dibikeun ge. Da kesalakina ulah hoyong da ieu duit dulur setan nyajung. Datang ke Kiai pajengan itu maros naon manawi kena cenah dulur setan nu mana weh cek Kiai teu apa manawi cenah teu apa ngan aya ciri-cirina mah nyaho cenah atuh cirina we cenah ke abil milarian nya cirina mah dulur setan mun kiih sok nangtung tah nu kiih nangtung dulur setan eta teh cong nu kiih nangtung ngacong
tah eta berarti sugan batu dulu setan teh si orang teh geuning urang tak ulah suka batur-baturkeun aya kesalahan bating urang terus teh aya dulu setan di dieu aya saha abi gitu kau baturkeun sok aya deu kieu nangtung eureunah ulah aya mung dulu setan bahaya cek nabi ngaku dulur aing umat aing iki kawas belis gitu kan eta si istri bawa duit 7,5 juta neneangan nu kieu nangtung teu mangih-mangih dah hese sudah geus capek idit we ka jalan aya we mobil truk eureun teuing muat naon truk teh juru teh supirna turun muka sleting war teh kana ban oh iya sedulur setan itu cenah kieu nangtung panggih geus rapi tadi lap-lap acan sinteuk babaskeun naik Pak supir artosan naon ceu cenah punten ieu masihan artos duit naon eta loba teh abdi teh nadang hoyong gaduh turunan mun gaduh turunan rek sedekah ka dulur setan ini kaabikeun ce supir saur paajengan dulur setan teh cirina kieu nangtung tadi cenah Pak supir nangtung aing mah jelema cenah duit galungan jangan haul cenah bere-bere duit kain dulu setan jelema lieur cenah ngamak disebut dulu setan kalakuan jika setan dulu setan wah teh balan deui mudah-mudahan saroleh dia mah duit 7,5 juta dibawa deui ka ajengan pajengan naon ngamak kumaha menakan hiji nu kieu nangtung kalau ngamuk alimut kajian teu goblok duit cenah disebut dulur setan mah aya deui cenah marawi cirina aya teangan cenah dulur setan mah lamun jumaahan mangkat teh sok pandeurina di luar diukna teh mun balik pangheulanna atuh cenah kedah ka masjid Jumat nya ka ditu ka Madaratul Huda cenah eta si ibi tes orokan cicing we dina dina munara dihadapeunana ngintip saha nu pangpaneurina Gus Arasup wacocor di luar teh masih lupa arudun di ditu arudun kabeh can Arasup teu kabiteun ku ontak ku domba teu kabitaeun udun we jarum coklat nah Gus kabeh asup da geus adan Jawa teh saurang karek paneuri duka RT duka hansip itu teh di ditu gimana cerita dongeng diupang tukang eta kakarek assalamualaikum ka hiji gajlang balik di heula iya jika nama cenah dulu setan tidak balik ke di heula cacakan jumaahan keneh datang paneuri balik di heula dulur setan komor tara jumaahan kira-kira teh jadi naon eta tah ulah sok GR abi cenah kunaon maneh doraka kausap setan kan ulah sok kitu cek setan aing teu ngusap sia ngagoda teh setan teh kanu takwa kanu soleh ka tukang ngaji tukang sholat tukang ibadah digoda ku setan ai kanu tara puasa tara sholat tukang weureu cek setan riweuh-riweuh ngagoda nu kitu tadi goda geus beukieuan taros ngamak setan dipitnah aya budak kepanggih keur mabok paragina tewak ku polisi siksa bapana datang geuning sakikituan lupa abi teh usap setan ngambek aing teh usap sia teh naon sia mah teh diusap geus beuki mabok jadi ulah sok nyalahkeun we setan buat teh setan ge urang gitu disebut dulu setan teh embung dulu setan embung teh malah ulah mudah-mudahan sing saroleh eta diudag mang sekedap naon ieu masihan artos duit naon loba teh abi teh nadar
besok aku kan dulu setan ini kabdi kan saur Pak Ajengan dulu setan teh cirina mun majumahan padari balik di heula di dieu mah cenah mang pisan wih jelema lieur aing mah rusuh keur boga poegeun pare. Masya Allah atuh cenah kudu kasahakeun ieu bekeun ka batur aing dulu setan teu ngaku balik ka Ajengan geus teangan satu nyi cenah ayeuna mah dulur setan malah mun datang kana pangajian sok ngadon sare lu sare ayo di juru sare mau kere asuh gede karena pesak nak kiai rangkeun pika serius Pak Haji sore mah aing karena kehes serikeun balik balik di heula datang ka imam muka ka kokona gantungkeun dina kastot dan cenah kakot jadi berat tepot tepe duit tong udah duh cenah aing milik mah ti mana we ngaji bari hees ge meunang duit tanya duit naon duit dulur kunaon panganu sare disebut dulur setan setan atoheun mun jelema ngajina salare moal pinter-pinter moal meunang ilmu mata ulah salare mi setan ambekeun setan teh gelisah ayeuna teh ningali nu keur ngaraji keuleun eta ajengan cenah ku aing geprek teh setan kunaon kitu geus meunang aing ngaganggu-ganggu dia lempeng tapi sayang apa saapang dibenci ku setan kiai nu bisa nginsapkeun jelema kiai nu bisa nyakeurkeun tina jelema doraka jadi jelema soleh termasuk kiai di dieu bisa nyadarkeun jelema-jelema tara ngaji rek ngaji itu musuh setan da keuheuleun setan mah kanu lagi bapak ibu teh cek setan dakuan ku aing balik ka imah ke diganggu deui akhirnya geus diganggu tuh betot panon luhur dodotan gelisah geus jang hunyar mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita dari setan amin amin dan kalakuan atau miturutan hiji ulah nginum kuleungeun kencang itu barayeun setan ulah ka imah teu maca bismillah lamun ka imah teu maca bismillah setan milu biarkan setan di luar kedinginan kita masuk bismillahirrahmanirrahim Allahumma ini a'udzu pada doa sok biasa masuk rumah khairul maulad wa khairul mahrib bismillah setan di luar kedinginan ke kamar mandi baca doa setan teu minum mandi rek dahar baca doa setan lalajo rek digawe jeung pamajikan baca doa antap setan tenggeng setan ieu mereka imah teu bismillah setan masuk rek dahar teu bismillah setan milu dahar rek mandi teu bismillah setan milu mandi hees jeung pamajikan teu bismillah cek setan aku ikut da ulah heran bisi aya budak bapana soleh an indungna soleha nah buat budakna juga si Granong anak setan saware neueur saham apa si Granong anak si Mardian si Mardian lu dipaksa kawin jeung putri na eta geuning raja siluman mau begitu arek pangantenan si Mardian datang iblis mantuan jin mantuan nu kata si Gerandong mah teuing anak sawara urang tak bapak kitu kade hati-hati Pak ulah ngagugu nafsu di masjid kolor geus tak-tak datang ka imam teu baca bismillah teu masuk gabr cek setan aing heudeun saham dak budakna teh sakapeung soleh sakapeung ieu bangkar wara mun keur mirip ka bapana soleh perwa keur mirip ka setan tak bismillah kalahkan setan siap mudah-mudahan Allah melindungi kita siap bermusuhan dengan setan inna syaitana lakum aduwwum setan musuh kita jangan kau ikuti hadirin Kangjeng Nabi hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah perjalanan 2 bulan 12 hari kayak dimana kiai bisa nyaho gitu orang itu ari Kangjeng Nabi dugi ka Masjid Kuba teh taping 12 Rabiul Awal Nabi lahir 12 Rabiul Awal
Nabi sampai ka Kuba ge 12 Rabiul Awal. Masjid yang pertama kali Nabi bangun ketika sampai di Madinah adalah Masjid Kuba. Padahal ayah keterangan tinggal upami ka Kuba, ayah dina mimbar, ayah hadis saja minus sholat sunat 2 rakaat di Masjid Kuba sami pahalana jeung sakali umroh. Tak orang Madinah mun hoyong gaduh pahala umroh sok ngahajakeun jaroh ka Masjid Kuba sholat sunat 2 rakaat, 2 rakaat sakali umroh, 4 rakaat 2 kali umroh. Eta teh masjid nu pertama ku Nabi dibangun tanggal 12 Rabiul runtut ka tukang. Berarti memehna teh ya bulan Muharram, bulan Safar, tuh 2 bulan Rabiul Awal 12 ini Nabi hijrah teh. Perjalanan Mekah Madinah ku Nabi dilalui selama 2 bulan 12 hari. Berat aja kalau Islam Nabi itu berat tuh. Pengorbanan Nabi ageng tuh. Mata kurang ayeuna sebagai umat Nabi ulah cengeng ya, Pak Kiai, para ustad, para ajengan simkuring sanes bade mamatahan sekedar mengingatkan. Sudah berapa kali Anda menangis karena dosa umat? Pernahkah Anda bangun di keheningan malam kemudian Anda menangis memohon ampun kepada Allah untuk dosa tetangga yang tidak mau sholat? Berapa kali Anda bertobat untuk tetangga yang berjudi? Berapa kali Anda bangun di keheningan malam meneteskan air mata memohon ampun kepada Allah untuk tetangga yang punya anak tapi tidak menikah? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sukses berdakwah karena Rasul sering menangis. Apa yang dia tangisi? Umati itu bukan hanya yang beriman. Sebelum Rasul ke Madinah, Rasul hijrah dulu ke Taif. Dari Mekah ke Taif kurang lebih 400 kilo. Rasul berangkat ke Taif, datang sampai di Taif bukannya diikuti, Rasul dilempari. Bahkan Rasul menuju sholat di rungkupanku pejit onta. Dari seluruh penduduk Taif hanya 1 yang beriman, Pak. Datang Jibril, ya Muhammad, lebih apa perlu Jabal Qubais saya ambil, saya lemparkan kepada orang Taif? Oh tidak, jangan ya Jibril. Mereka nggak tahu kalau saya adalah Rasul. Rasul terus berdoa kepada Allah, minta ampun untuk orang Taif. Rasul memohon ampun kepada Allah untuk kesalahan orang Taif yang sudah melemparinya dengan kotoran onta, dengan batu. Akhirnya apa yang terjadi? Kalau Bapak berkunjung ke Taif, semua Taif masuk Islam. Sekarang gak ada satupun orang kafir di Taif. Padahal ketika Nabi dakwah cuma 1 yang masuk Islam. Sekarang Taif kota yang subur, penghasil kentang, penghasil lalap-lalapan, nusok dijual, ditaruang kudu umroh, kudu hajian di kota Mekah. Itu hasil perkebunan di Taif berkah doa Nabi. Mata kiai ulah sok gampang mentingkeun diri sendiri dina tobat, batur nu dorakana. Apa salahnya kita yang tobat minta ampun? Bisa jadi mereka belum tobat karena kita belum mendakwahinya. Ini akhlak Rasul, saudara. Kunci keberhasilan dakwah Rasul salah satunya mendoakan umat. Orang ya osok ngaduangan ngadoa goreng nih. Tatangga teka masjid, mudah-mudahan eta tatangga si kasih tergelap Gusti. Waduh, doana teh teu eceu. Ulah kiai, ulah. Rasul nggak
pernah mendoakan kejelekan. Mau kali datang Jibril, perlu jabal kubri saya sodok, saya tinggal hancurkan. Tidak, jangan Jibril. Mereka nggak tahu. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikanlah petunjuk kepada mereka, mereka tidak tahu. Tuh contoh Rasul. Maka sukses dakwah Rasul. Taif tidak menyisakan orang kafir sedikit pun. Taif menjadi negeri yang subur. Di Taif perkebunan Palawijaya. Di Taif tempat pabrik minyak wangi ada. Di Taif sekarang ada kereta gantung. Kalau Bapak pergi ke Taif, indahnya luar biasa. Serasa seperti di kota Bandung itu Taif, Pak. Berkah doa. Tak nana tuh kiai, aya tetangga tukang judi, ya Allah, pasiran hidayah Gusti, eta jalma ngadu wae karunya. Mudah-mudahan sing tobat ya Allah pinta. Sakali tadi mikir ijabah doa deui. Ya Allah, itu jalmi beunghar tapi duitnya dipake poya-poya wae. Pasiran hidayah Gusti hawatos. Mudah-mudahan sing kersaeun zakat, kersaeun wakaf, kersaeun jariah. Doakan kebaikan. Itu konsep dakwah Rasul. Makanya Rasul khuluqun ati. Parah ya ieu teh. Ini cukup linggih. Salah teh. Yuk Pak Kiai, kita robah dakwah kita. Bukan hanya dengan ceramah, bukan hanya dengan pidato, bukan hanya dengan pengajian, tapi kita tembus dengan doa. Ad-du'a silahul mukminin. Buka sejarah. Umar bin Khattab masuk Islam, itu doa Rasul. Ketika di Mekah, Rasul melihat ada dua Umar yang hebat. Pertama Umar bin Hisam, yang kedua Umar bin Khattab. Umar bin Hisam otaknya jenius, kaya raya. Umar bin Khattab pemberani, jago gelut. Cek Rasul, Allahumma ayyidil Islam biahadil umarain. Ya Allah, kuatkanlah Islam dengan salah satu Umar dua. Itu Rasul meminta kepada Allah, ingin diperkuat salah satu Umar untuk memperkuat Islam. Dipenta. Siapa yang masuk Islam? Umar bin Khattab. Umar bin Hisam itulah Abu Jahal. Umar bin Hisam Abu Jahal. Umar bin Khattab masuk Islam. So Pak Kiai punten ya. Sanes jinggo hungkul abdi ge gaduh pangaosan preman pensiun teh. Baju harideung di abdi tu biru sabareh ka dieu. Itu ladang cek abdi lain ladang ceramah. Dan ngaji ge talara. Tapi abdi semenjak 2010 sering memohon kepada Allah, ya Allah, kuatkanlah Miftahul Inayah dengan pemuda-pemuda pemberani. Kuatkanlah Miftahul Inayah dengan orang-orang yang pensiun dari kejahatan. Berikanlah kami Miftahul Inayah kekuatan dari orang-orang yang tadinya tukang ribut sing jadi jelema saroleh. Eta abdi ngadoa 2010, 2011 dijawab, 2012 dijawab, 2013 baru ada cerah. Dikersakakeun ku Allah ada pengajian umum poe Jumat subuh. Mulai berdatangan pengajian. Si horeng panginten ayana pengajian subuh mah ukur jalan wungkul. Inti nama 2019 Allah kirim preman daratang ka imah. Hiji-hiji mimiti nama pensiunan dukun. Datang ke bumi, aya naon Kang? Abi udah rewas. Ado curi, ngekuk-kuk, kunaon? Abi teh hoyong tobat ka ajengan, hoyong dibimbing, hoyong jadi jelema. Alhamdulillah. Kunaon teh jadi kieu? Abi teh ngimpen kumaha? Abi teh ngimpen pernah jeung Kang ajengan, cek Kang ajengan tadi. Abi teh sirah teke peletak, tadarus ya. Nah, surah ajengan teh neke sirah abdi tadarus ya, cek impian manehanana teh. Abi teu masa datang kana impian, ada itu belum impi lagi itu. Terus kumaha? Abi teh ngaguwe tadarus. Namanya gesa tengah lemah, ilmu abdi murah kabeh. Eta ilmu dukuna leungit kabeh. Otak abdi teh wah, ieu jelema moal samata-mata bisa ngaleugitkeun ilmu aing lamun lain jelema sembarangan datang ka imah.
cacakan ngimpi geus bisa ngamusnahkeun ilmu aing cenah komo nyatana tunduk alhamdulillah jadi terdepan membela kiai. Mending geus loba pasien, lamun datang pasien teh aya nu ngaharewas aya ceureuh eta teh ngaranna si anu lembur nanti anu penyakit anu pokoknya mah hafal tamu ti mana we apa si orang meureun iblis juga bejaan semenjadi teke na impian musim kuring cenah cek bae da ku abdi teke na di tahta darus leungit kabeh ilmu tunduk alhamdulillah datang deui bandar togel tobat datang deui tukang marab jelema pokoknya malam minggu beak 15 juta marah budak sila marabok datang Kang Haji cenah Kang Haji hayang milu ngaos sok abi tergede dosa naon tu barudak itu lemur abi nyaraho minuman teh ku abi di parab ayeuna mah tanggung jawab bahwa insyaallah dibawa ngaji kabeh ku abdi aya urang 200 urang tukang waleureu keridkeun tah eta teh salah sawisa lain dadang pidato. Jadi ceramahan mah lelewe di pidatoan mah komo hirupnya waniun mah reuneuh ka kiai na ge justru luluhna teh ku dipenta ka Allah dan bogaan Allah mah sering abdi bangun ya Allah kuatkanlah Miftahul Inayah pesantren dengan mereka-mereka orang-orang yang bertaubat. Alhamdulillah ngaranna teh Garda Al-Hikam curangkung gede awak baju harideung eukeun bae alhamdulillah daek ngaraji itu berkah doa bener Pak takutan ya saya sematahan abdi marek ngabagikeun teh ilmu kurut make mun ngabagikeun baju nu teu ngabagikeun ilmu nu kurut abdi teu wani ngabagikeun ilmu nu can dipake lima ilmu na ngadownload dina Google langsung dipidatokeun ku urang can kanyahoan rasana geus dipidatokeun ai mere baju nu teu dahareun nu teu ilmu mah sesa make wios ku abi diberi ilmu kurut make wios upami dikembalikeun mah kieu contona nya sing wau jeung nu bogana sakumaha galakna ge bakal bageun ya budak santri donasi santri abdi paula-hula ka imah gedong cenah imah gedong nu beunghar sakana beunghar bageun baru gitu lupa aisuk cukup teh anjing sadua-dua budak naik kita budak kena pager beli ceurik tulung di budak anjing datang nu bogana tim naon jang ya habis di budak anjing ka mana bae donasi kita dikeprokan ku nu bogana mah kopi prokan ke boy leo setinggal oh ai kuno bogana nama geuning sakumaha ganakna ge leuleus kantos teu hese ngabageurkeun jelema koret datang anu gaduhna saha cing datangan tengah penting bari tahajud ya Allah itu paan koret-koret teuing Gusti bageurkeun penta aya pemuda bangor teu ka masjid biang kerok aya hese di dawahanana bebeja kanu bogana sing nepi wawuhan nu gaduhna Gusti itu teh hamba Gusti makhluk ciptaan Gusti bangor lagi dikersakeun ku Gusti solehkeun Gusti ku Gusti mah soleh sia mari datang sarone penta ieu mah hasil hayang jeung nu gaduh teu warawuh terus beberapa kayak ngalakan ilmu ngalakan pidato aing mau balik ayo we ngalakan mau balik tidak sadar amak-amakan sok itu di pidatoan gitu tidak sadar aing itu pidato mana lu nyadarkeun aing itu pidato anja nu bela hidayah da punten ka para kiai para mubalik ngulam mubalik tingali keikhlasan hatena kontak karena amun aya mubalik geus mere na DP eta wawanianan kira-kira ku dakwah mana 10 juta bisa ngislamkeun sabaraha hiji hasil ceramah mun jempling tanya yang dibayar 20 juta sekali ceramah rata-rata urang kan
gitu mulai mau balik ke lu Indosiar lu tampilin viral ternyaho hasilnya ukur abe wungkul tomatak Islam ke jelema nu Islam tomatak minuhan masih kudu berjamaah tomatak cakel jelema edan sok surakan mana hironang nanti keikhlasan urang lagi sarua kiai rek minggonan rek bulanan rek tablegan rek muludan hate da sing lurus ari hidayah Allah teh jiga cahaya panon poe dipantulkeun ku kaca lamun kacana bersih bakal caang mun kacana rumek ngagebleng hidayah Allah asup kana hate kiai ku kiai dipidatokeun mun hate kiai nu ceramahna geuneuk pinuku sombong pinuku ujub pinuku ria pasti bakal genek ke masyarakat lagi mau terang bersihan ari ngaran-ngaran ngajelemakeun jelema nu ceramahna sing jadi jelema heula imang aya ngajelemakeun jelema nu ceramahna ge can jadi jelema betul ari hayang ngislamkeun jelema Islam nu ceramahna sing Islam heula memanusiakan manusia kiainya harus jadi manusia dulu kiainya masih kira harimau mah kiainya masih kira cara ulah yang ngajelmakeun jelema sok lamun aya kiai dipesenan ku panitia apa ngabahaskeun ieu Kang siap pesan sponsor gitu ngaji berebet dibahas disindiran ngajeng-jeng kasindiran terus cek panitia puas aing cenah geus pabeukeun ku kiai Allah lain hidayah datang eta mah jujurigan cek anu kapeupeut aing rek ngonang nu balik di sejen kebeleg ieu duit datang ke nu sejen Kang pambahaskeun anu bahas lajengan eta nu menang mayar manehna nyindiran nu kamari panitia aing naonan ceramah kikituan perang di mimbar nu iyo nyindiran itu can koredas dakwah ini untuk mengislamkan orang Islam untuk memanusiakan manusia menyadarkan orang yang belum sadar bagaimana mau sampai ke hati orang yang kita dakwahi kalau dakwah kita hatinya kotor araya yuk hijrah yuk kita rubah singra menangis pajengan kanggo jamaah abdi ngabangun masjid beak 3,5 miliar da teu donasi kumaha carana abdi masuk ka rumah sakit jelema bodoh jelema teu boga ngadoa ya Allah pasrahkeun jelema nu ngirim material jika menang balanja arek ngecor poe Ahad poe Jumaah kakarek boga semen 20 sak ngagorowok bade ngecor peryogi semen 450 sak nembe gaduh 20 bade marentuan moal repeur nemalan balik biar kita bubar ngaos eta teh jam 10 poe Jumaah geus datang ngirim tas Jumaahan rabul itu sahakan duka ada nu piwarang ngintun saha masih ada duka lu bebe jangan pikir teh nyaho ting sadu merena menang genep ratusan semen ya Allah Gusti nu bageun jelema kaloret ngadak-ngadak mere urang neremen menta abdi mah jarang menta jang diri Gusti saeureurkeun abdi artos tara abdi mah tahu atuh Gusti titip umat titip jamaah selalu umat nurutan Rasul kamari abdi mau ngaji di Mekah teu sugan ya Allah pasihan abdi rezeki nu loba teu nyana ge abdi mah minta ya Allah titip santri titip alumni titip jamaah titip simpatisan titip segala donatur minta kepada Allah jaga umat itulah yang diajarkan Rasul ieu mengadu akamu kate rizqon kasiron halalan thayyiban duitan lobaan sawahan legaan pemajikan tambahan ujung-ujung nanti kan bismillah araya yuk siap hijrah udah mah cacakan dakwah
leres aing ngomekeun tiung dakwah tapi timbul tina nafsu pribadi cik eta awewe nu teu ditiung dorakan ka ajengan apa ka Allah jawab jujur awewe nu teu ditiung dorakan ka ajengan apa ka Allah eta awewe teu ditiung ngalangar ajengan apa ngalangar Allah eta awewe teu ditiung teu ngahargaan ajengan teu ngahargaan Allah Allah yang punya aturan jilbab siapa? Allah berarti wanita tersebut melanggar aturan nah kunaon ajengan nu ambak-ambakan unsur bahasa teh mah kiai eta awewe teh nyari ngalangan satekeun aturan aing mana mereka ngambak mah ulah ngambak atas nama aing ya seolah-olah dia melanggar aturan ajengan padahal kiai tidak punya aturan dak ajengan ulah sok kabibinaan lamun dakwah sakumaha galak na ge hate mah kudu bersih orang teu salat ngalanggar aturan ajengan aturan Allah ketika kita memarahi marahlah dengan ikhlas ayo jelema ngadu ngalanggar aturan Allah aturan kiai aturan Allah dakwahilah marahilah dengan ikhlas ulah marah atas nama pribadi dan dorakan ge ka Allah lain ka urang leuwih kalajengan leuwih galak tibatan Allah tuh hargaan siap ieu teh masjid ieu teh pesantren teu ditiung nya memang teu hargaan tapi tidak berhak kita memarahi atas nama Allah. Masya Allah siap hijrah siap jarum pling kieu ya teh kakarek bener ngaji kieu nya mudah-mudahan we sing jadi ilmu pan abi nyuhunkeun tadi ka Allah dipasihan ilmu nu manfaat kanggo urang dieu da teu dikonsep bere kobrol kumaha berserah kumaha Gusti kok ieu bere ingetna matak ieu mah nu manfaat teh sararea kumaha jamaah sami mun digeunggeureukkeun ku ajengan digeunggeureukkeun ku kiai ulah ngambek eta teh kadeueuh Allah da kiai ngageunggeureukkeun anjeun doraka ngageunggeureukkeun anjeun maksiat hakikatna Allah anu ngageunggeureukkeun anjeun melalui lisan kiai da ulah keul ka kiai teh kanya ahli Gusti komo nu geus harwisan geus kudu balik pikir aya harwisan eta surat di Allah Ajrail lebaik ya Rob kirim surat urang Bambayang urang Bantar Kaum loba keneh jelema nu can marasjid can aribadah kirim surat pertama buuk barodas petangane nu geus barodas tah dipikok ka marasjid salat dikir ibadah kita dipanggil Ajrail apa nu harwisan geus ka marasjid sapalih Gusti aya nu can ka marasjid sor keneh aya keneh huisan anu hayam jawab atuh mun asa-asa aya keneh huisan can daek salat aya keneh huisan tukang gulir nguseup jeung nguseup kaurang kirim deui Ajrail surat yang kedua dikirim ku huis teu daek sadar kirim surat nu kadua naon huntu arompong bagus aya nu arompong aya surat nu kedua eta tapi budak leutik ompong mah jadi suratan eta mah guer galim aki-aki ini geus parohan Ajrail tinggal di arompong aya nu dikir aya sapalih aya kana ompong can daek ibadah sur kirim surat nu katilu kirim deui naon panon larang rorong aya nu panon geus larang rorong teu pati jelas teh surat teh Ajrail rek sumponan ieu mah buuk geus bodas hontu ompong panon larang rorong jauh we jeung masjid jauh we jeung kiai teu daek salat teu daek ibadah masih ngalajur hawa nafsu mumbar kahayang eta datang surat anu kaopat tahun kaopat surat datang nyeri satulang sandi tuur ripu udang tingkun cangkeng nyeri aya nu geus nyeri tulang aya kaget lamun geus nyeri tuur masih nempok kuda lumping aya kana ngaji teu datang kirim surat deui nu kaopat awak babarian gering nu kalimana mah
tanginan tuluy gering aya eta surat nu kalima abah mudah-mudahan sing kerto nu geus benyi awak ngeta kamari munggah haji ramah lansia Gusti nu galering kolot baru haji sadunia lagi Indonesia wungkul ingkut baru haji ke tegak teh bunga nempo kabah hese da gering balang jumroh teu nepi da kudu rodaan da sing sarehat ka Mekah mah amin karolot ka Mekah ripuh bang datang ka Madinah ge ripuh nu ngalora ka Mekah malah karolot mah badalkeun we ka nu ngalora geus kadeg-deg ka Mekah tapi ka Bekasi dipulangkeun ka lembur geus nu ngalora berangkat amin lamun geus dikirim surat 5 teu daek we tobat diberi huis terdatang, diberi ompong huntu terdatang, diberi panon bolor terdatang, diberi jeri tulang terdatang, diberi benyi awak terdatang. Saur Allah Ajroil ayah kena tentang datang seur kene ku si jemput dudut nyawana aku masih mau dijemputin ku Ajroil siapa terdek balik ke Allah kan ada hadis mutu qabla an tamut matilah kau sebelum kau mati yang sebenarnya mutu yang pertama bukan mati melainkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kembali ke Allah eling zikir tobat taat salat takwa ibadah lamun teu bisa we mutu qabla an tamut sampai memane pae sabenerna sok rek mana heula rek ninggalkeun dunia sampai meh pae apa rek ngadaguan pae papisah jeung dunia wayahna kabeh ge bakal pae ngan titip tong waka pae salagi can bisa kembali ke Allah subhanahu keun be nu kamari mah pernah doraka keundak kami lagi jalmi yuk orang hijrah siap nu kamari koret sing bageurnya nu kamari kebluk sing daekan ibadah nu kamari tukang malaweung ayeuna mah sing gesit kana pangajian ya Allah mudah-mudahan ieu jamaah disolehkeun sadayana wengi ieu kasakseni ku Gusti ku malaikat jami-jami ditaros ku abdi diajak hijrah anjeunna nyebat yuk mudah-mudahan disarangan ku bimbingan di Gusti aranjeuna sing tiasa taubatan nasuha kembali ke jalan Allah kembali ke jalan fitrah kembali ke siratal mustaqim amin ya robbal alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin wa hamda naimin wa hamda yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma gfir lana dunubana wa dunuba ummahatina wa dunuba abaina wa dunuba syaikhina wa dunuba jamaatina wa dunuba muslimina wal muslimat ya Allah ampunilah dosa kami dosa kedua orang tua kami dosa jamaah kami dosa santri-santri kami dosa guru-guru kami dosa simpatisan kami apabila mereka pernah berdosa ampuni mereka ya Allah dan bimbinglah mereka untuk menjauhi dosa jadikanlah mereka kekasih-Mu ya Allah aku titipkan jamaah yang hadir pada malam ini tempat ini jadikanlah mereka hamba-Mu yang takwa jadikanlah mereka hamba-Mu yang soleh jadikanlah mereka pembela agama dengan ilmunya dengan hartanya dengan tenaganya dengan pengaruhnya dengan keberaniannya jadikanlah mereka pilihan-Mu ya Allah
Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika wa binuri ilmika wa binuri ma'rifatika kama nawatal arda binuri samsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, terangilah hati kami dengan hidayahmu, dengan ilmumu, dengan ma'rifatmu, dengan petunjukmu, seperti engkau telah menerangi bumi dengan matahari, menerangi malam dengan rembulan. Ya Allah, santri yang belajar di pondok pesantren di sini, berikanlah ilmu yang bermanfaat. Para alumni yang sudah mukim, berikanlah kemanfaatan. Para donatur, berikanlah kejemaran rezeki. Ya Allah, Kau titipkan semua yang ada di sini. Jadikanlah santri-santri yang ada di sini menjadi ulamaul amilin, imamal muttaqin, mujahidina tahirina ta'ilahi wa rasulillah. Allahumma gfir lana ya ghafur, Allahumma arhamna ya rahman, Allahumma asturna ya sattar, Allahumma rizukna ya razzaq, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.